Salah subuh nawa. Hayu urang liwet ya. Sok dieu anu dugu tuli luhur teh. Mana? Teh tadi nih. Sok atuh diuk tuh jeung uah tadi di nya. Foto cenah, gua mak siaran langsung. Sok siaran langsung ah. Video atuh. Mas video. Mari makan, mari makan. Sok. Tuh lauknya ge tutung. Lain lauk eta mah cenah belum sampai. Mari kecap. Wah, terus diuk apa tuh? Panas. Diuk apa? Panas. Kucing sudah kata. Ah, aduh ah. Bisa ngut deh. Sok Ilham ngira diuk dirinya teh. Sanguna tuh kabeh keun. Kurang gede tuh ieu. Ngalah tuh dauna. Nah, tuh sing aya ka hayang. Nu di dieu bedog mana? Karena saya kagak sih. Sabeh mas. Teu bisa ngarena. Uyah ento? Geus. Ah, ieu mah malpi beneran uyahna ge. Atuh da salah nyamel teh. Sok kabehna teh samo. Ieu mah uyah uyahan ieu mah nyamel teh. Hip. Hip. Di barengkeun atuh da ieu masalah. Nyaket deh uyah, Bang. Kok mam ngehuat? Buang ka ucing kana. Cicah teng bajuna. Hayu ye. Ye ye dan sama ka. Lu jangan ngadu ka batu. Mama.
Lauknya di bawah. Oh, ini di bawah, Ma? Terima kasih.
Ambil lo basa ngu. Am. Dia sama aja ya. Mau kata dak mah tunggu enggak lu. Ya sangu ya kenal mana itu? Tar. Kalau orang cek apa? Ini apa ini kak? Kak, belau kak.